Anak king jimat awaki hidup kudu reueus hirup uripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amara hidup nu ngabalukarkeun kaduhung teu magih tungtung. Jalanan hirup ku hadap asor ka papada manusia. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup. Panon dina nempona. Ceuli dina dedengeanana, letah dina ucapanana, leungeun dina cacabakanana, suku dina lalampahanana. Jaga riksa lekah paripolah tinu hal anu mata keraheun kana manah batu. Ngarah hidup hirup loba dulur akur jeung salembur. Anaki ulah pohon, jaga, riksa kaluhungan alam dunia. Da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunia teh pikeun diropea istoningkeun kahirupan hidup jeung papada umatna. Anaki jimat awaki. Ngajalanan hirup urip di alam dunia teh teu gampang. Hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup. Bakal ninca kana tanjakan jeung kulunan. Omat hidup ulah kumpul. Salawasna eling kanu Maha Agung, nyembah kanu Maha Kawasa. Turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang. Anaki jimat awaki. Dina unggal renghap nu jadi idung bapa keluar doa anu mustajab pikeun anak-anakna ngarah hirup pinanggih jeung kabagjaan. Kajebaran pikeun pibekeleun dina ngoni ngajalanan sagara kahirupan di alam dunya. Omat anak hidup kudu silih asa, silih asih, silih asuh, silih kalingakeun nya diri. Silih simbeuhnya kadeudeun, deheuskeun duduluran, raketkeun babarayaan, ulah rek pakia-kian, ulah rek pasalia paham, hamo nepi ka papasehan. Anaki jimat awaki, omat ieu tubujuh keur hirup urip hidup salawasna. Beral anak jalanan hirup urip hidup sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusia anu